Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Para pendengar yang saya cintai, selamat berjumpa kembali dengan acara yang saban waktu, saban hari saya siarkan. Yaitu satu acara yang menggambarkan riwayat Nabi Ibrahim alaihissalam yang sekarang dilanjutkan dengan riwayat Nabi Ismail alaihissalam. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan di acara. Waktos kamari tos digambarkeun para wargi sadaya nyaeta ramena kota Mekah para wargi sabada di damana nu disebat Baitullah atanapi rumah Allah. Malah Baitullah oge disebatkeun nyaeta Baitullah Haram. Oge disebatkeun Baitul Asik. Oge disebatkeun Baitul Makmur. Nu disebat Baitul Asik rumah tua. Atanapi nu disebat Baitul Makmur rumah yang selalu ramai. Kitu para mitra sadaya disebatkeun atanapi julukan-julukan sebatan-sebatan pikeun anu disebat Baitul Haram atanapi Ka'bah atanapi rumah Allah. Nu terkenal namanya Ka'bah we nya Baitullah. Para mitra kaum dangu atuh salajengna sabada eta para bangunan rengse dipidamel. Maka Allah ajarkan kepada Ibrahim dan Ismail berbagai cara bagaimana mengerjakan ibadah-ibadah, yaitu penyembahan terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadah-ibadah yang diajarkan Allah kepada Ibrahim dan Ismail. Itu pula lah yang diajarkan semua nabi dan rasul yang datang kemudian. Di antaranya Nabi Rasul penutup yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadah-ibadah itu yaitu ibadah sholat, puasa, zakat, dan haji. Karena semua Nabi dan Rasul itu hanya meneruskan ajaran yang diajarkan oleh Ibrahim dan Ismail. Akhirnya Nabi Ibrahim berdoa pula. Ya Tuhan kami, sesungguhnya aku menempatkan anak turunanku di lembah yang tak mempunyai tumbuh-tumbuhan. Di sekitar rumah Engkau yang suci, agar mereka mendirikan sholat. Jadikanlah tempat ini menjadi tempat yang orang tawaf, menjadi tempat orang itikaf, rukuk dan sujud. Jadikanlah hati manusia tertarik kepada mereka. Berilah rizki kepada mereka berupa buah-buahan. Mudah-mudahan mereka menjadi orang yang bersyukur. Ya Tuhan kami, bangkitkanlah di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka yang akan membacakan kepada mereka ayat-ayat-Mu. Dan yang akan mengajarkan kepada mereka kitab dan hikmah, serta yang akan membersihkan mereka, karena sesungguhnya Engkau maha gagah, maha bijaksana. Kitu para wargi sadaya doa Kangjeng Nabi Ibrahim harita. Nu disebatkeun nyaeta lembah yang tidak mempunyai tumbuh-tumbuhan, tanya kota Mekah teh mun ayeuna para mitra. Margi nalika Ismail sareng Siti Hajar ditempatkeun di dinya teh tempat kacida hara-haraeunana. Daerah kacida sangar namun sangar teh para mitra. Tah kitu di antawisna. Atuh tadi disebatkeun di sekitar rumah engkau. Nu disebat rumah engkau teh nyaeta ka Allah, sebatan Ibrahim ka Allah nyaeta disebut Ka'bah teh. Kitu para wargi sadaya. Tah para wargi sadaya rupi nama riwayat Kangjeng Nabi Ibrahim rengse dugi ka dieu. Teu kitu bae para wargi sadaya seueur atuh pengikutna penganutna. Namung nya kitu para wargi mang ratus-ratus tahun lamina
Eta tempat teh salamina didatangan nyaeta para mitra sadaya ku manusia-manusia. Jalmi-jalmi ti tiap madhab nyaeta ti segala penjuru tanah Arab untuk beribadah menyembah Allah dengan bertawaf, itikaf, ruku, sujud nyaeta nu sebat salat ya. Dan tempat berkumpul pada waktu-waktu yang tertentu, yaitu dengan mengerjakan ibadah umroh dan haji. Tetapi lama-kelamaan berabad-abad kemudian, manusia mulai lupa akan ajaran Ibrahim dan Ismail, mulai membelok dari ajaran Ibrahim dan Ismail, karena pengaruh perkembangan hidup manusia atau kebudayaan dari abad ke abad. Syariat yang diajarkan Nabi Ibrahim dan Ismail, satu demi satu mereka lupakan. Mereka buat ibadah dengan cara-cara mereka sendiri. Mereka merubah cara ibadah. Orang mulai menyembah dan menyucikan rumah Allah. Yaitu, orang mulai menyembah dan mensucikan rumah Allah. Disembah para mitra rumah Allah. Bukan menyembah dan mensucikan Allah yang memerintahkan mendirikan rumah Allah atau Ka'bah tersebut. Rumah itulah yang mereka sembah, bukan menyembah kepada Allah. Begitulah kira-kira perubahan dari abad ke abad. Akhirnya yang berkuasa dan memegang kunci rumah, yaitu rumah Allah itu adalah seorang yang bernama Amar bin Layin. Seorang yang sangat dihormati dan disucikan karena seorang yang amat sosial. Dialah yang membagi-bagikan pakaian, makanan, dan minuman kepada setiap orang yang datang berhaji ke Ka'bah itu. Pada salah satu musim haji secara jahiliyah, tos robih para mitra sadaya cara haji nage. Janes dilaksanakan ku Kangjeng Nabi Ibrahim sareng Ismail. Margi mang ratus tahun robih. Peryogi atu kauninga para wargi sadaya. Pina generasi-generasi sabada Kangjeng Nabi Ismail sareng Kangjeng Nabi Ibrahim. Kitu generasi saterasna. Atu sakedik atu para mitra prayogi kauninga ari generasi Kangjeng Nabi Ibrahim teh upami ningat tarikh mah kirang langkung 4.000 tahun ti ayeuna para wargi. Margi lahirna Kangjeng Nabi Ibrahim teh padina tahun 2018 sebelum Masehi. Nah, ayeuna para mitra 2004 sabada Masehi. Jadi mun dijumlah jamle 4022 tahun. Kitu kirang langkung para wargi sedaya etang-etangan tarikh mah. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Janten sanes dongeng. Cariosnya para mitra. Dongeng wel harus sebat sami. Dongeng atau cerita sama saja. Disebatkeun para mitra sadaya nyaeta cara berhaji secara jahiliyah. Karena kebaikannya itu orang menghormatinya, lalu akhirnya menganggap Amar bin Layin itu seperti Tuhan. Apa yang dikatakannya dikerjakan. Dan dikerjakan orang sebagai syariat atau agama. Maka berubahlah agama yang diajarkan Ibrahim dan Ismail. Ngaso heula para mitra, ngaso. Para mitra anu mulia tadi jadi sebatkeun para wargi robahna ajaran Ibrahim sareng Ismail. Nyaeta kumargi para wargi aya salah sawios nu dianggap minang katuhan. Tah salajengna ieu para wargi anu namina Amar bin Layin teh salajengna nyieun aturan atanapi ngadamel aturan-aturan. Malah mereka membuat bahirah, membuat saibah, membuat wasilah dan ham. Ari nu disebat bahirah nyata ontak bikangna nu parantos ngalahirkeun dugi 5 kali. Tayo ontak di paparin tanda nyata ku jalan ceulina teh disoeh para mitra. Ieu namina bahirah. Teras atuh eta onta dihormat-hormat. Dianggap anu cenah sato suci, oge teu meunang dipencit, teu kenging dituang. Dagingna oge.
Kitu diantawisna para mitra. Ari nu disebat saibah nyata onta bikangna anu parantos dinazarkeun atanapi dikurbankeun pikeun berhala. Tah ieu para mitra, eta mah dileupaskeun we sakadaekna. Teu meunang cenah para mitra ditumpakan, teu meunang digawekeun ieu onta. Teu meunang dipotong kukuna atawa buluna. Teu meunang dipersusuna kajaba kanggo dileueut ku tatamu. Ieu mah sinaliar we gitu. Ibu ayeuna mah susu onta liar. Aduh, rupina kana kitu para mitra. Tah eta namina saibah. Ari nu disebat wasilah nyaeta domba. Domba anu parantos anakan 7 kali. Anakan 7 kali. Jadi sanes anakna 7, anakan 7 kali. Tah ieu teu meunang dipencit para mitra. Teu kenging dipencit atuh. Oge cenah anu saumur jeung eta domba jaluna ge teu meunang dipencit. Tah ieu para wargi, ieu nu mabikang anu tos 7 kali anakan teu meunang dipencit. Oge para mitra sadaya domba anu babarenganana jeung eta domba bikang nu jaluna para mitra pamacekna mina jaluna nu tos ge eta nu sami saporos kitu teu kenging dipencit oge. Namina wasilah. Upami nu disebat ham nyaeta onta jalu anu parantos hartosna mah ta eta onta nu parantos janten pamacek 10 kali, ta eta onta teu kenging cenah digawekeun. Atuh eta barang-barang tos jadi milik berhala. Kitu cenah para mitra zaman harita. Demikianlah ajaran Amr bin Layyin yang mereka patuhi dan mereka taati. Kemudian Amr bin Layyin itu sakit keras. Disampaikan kepadanya bahwa negeri Balka yang disebut Palestina ada sebuah air panas. Siapa yang datang ke sana dan mandi air panas dari sumber tersebut, ia akan sembuh dan akan hilang dari segala penyakit. Lalu Amr bin Layyin datang ke negeri itu. Kemudian mandi di sumber air panas tersebut. Kebetulan sekali ia sembuh. Didapatinya di negeri itu orang menyembah berhala. Ia bertanya kepada orang banyak, apakah cenah ieu model-model kitu teh? Dijawabna berhala. Dengan berhala itu kami minta hujan, lalu turun hujan. Dengan berhala ini kami minta perang, menang perang. Amr bin Layyin kacida para mitra sadaya kapincut naku berhala-berhala teh. Salajengna Amr bin Layyin atuh menta salah sahiji berhala nyaeta pikeun dibawa ke oleh-oleh ke negeri Arab. Pikeun disembah engke di tempat di negeri Arab. Seterusnya ia diberi sebuah berhala yang bernama Hubal. Berhala itu dibawanya ke Mekah dan ditempatkan di Ka'bah. Orang banyak diperintahkan untuk menyembah berhala itu. Dengan demikian orang-orang Arab menjadi musyrik. Kemudian datang pula berhala-berhala dari negeri lainnya. Akhirnya Ka'bah penuh dengan berhala yang ratusan jumlahnya. Di antaranya yang terpenting apa yang dinamakan Alata, Almanat, ada Yugut, ada Nars, dan lain-lain. Akhirnya seluruh tanah Arab penuh dengan berhala dan manusia-manusia yang menyembah berhala-berhala itu. Untuk menyadarkan bangsa Arab dari kesesatan menyembah berhala dan berbagai kepercayaan palsu itu, akhirnya diutus Allah. Allah mengutus Nabi Muhammad SAW, keturunan Ismail dan Ibrahim, bukan hanya untuk bangsa Arab, tapi untuk seluruh umat manusia sebagai Nabi penutup. Demikianlah Allah mengabulkan doa Ibrahim dan Ismail. Rumah Allah dibersihkan kembali dari berhala. Manusia kembali menyembah Allah. Tempat itu tetap ramai dikunjungi manusia dari seluruh pelosok dunia. Agama dan ajaran Nabi Ibrahim dan Ismail ditegakkan kembali sesudah dirobohkan oleh manusia-manusia musyrik yang dalam waktu berabad-abad lamanya
sebelum terutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaso heula para mitra anu mulia, ngaso. Para mitra anu mulia, mangga urang teraskeun deui hanca carios riwayat Kangjeng Nabi Ibrahim. Para wargi sadaya di dieu digambarkeun Kangjeng Nabi Muhammad ge rundayanana ti Kangjeng Nabi Ibrahim. Insyaallah para mitra engke digambarkeun rundayan ti Kangjeng Nabi Ibrahim dugi ka Kangjeng Nabi Muhammad. Namung para wargi upami numutkeun etangan tarikh antawis Kangjeng Nabi Ibrahim sareng Kangjeng Nabi Muhammad lamina kirang langkung 2500 tahun. 2600 lah kirang langkung. Upami dietang mah. Upami Kangjeng Nabi Ibrahim lahir tahun 2018 satu acana Masehi, sedangkan Kangjeng Nabi Muhammad lahirna 570 tahun 570 Masehi. Gitu para mitra. Upami di jumlah jamleh kirang langkung 2588 tahun antawis Kangjeng Nabi Ibrahim lahir sareng Kangjeng Nabi Muhammad lahir. Kitu para mitra sadaya gambaran nama. Jantan lamina eta teh 2600 tahun kirang langkung. Tah zaman jahiliyah teh nyaeta para mitra sabada mangratus-ratus tahun sabada dikantunkeunana ku Kangjeng Nabi Ibrahim sareng Kangjeng Nabi Ismail. Gitu para wargi sadaya gambaran tarikh nama. Atuh. Tadi ge disebatkeun aya salah sawios anu memang para wargi sadaya tokoh anu ngarobah eta ajaran atanapi sesembahan anu tadina ka Allah teras dilemparkeun kana imahna para mitra kana bumina Allah nyaeta ka Ka'bah teh ya. Dadaina ge upami urang ka Ka'bah ka ditu bade toa para mitra terus nyepong nyium sagarupi. Oh, haram gitu kan. Wah, eta teh diusir para mitra ku askar ge. Kitu para mitra sadaya urang teu nyembah Ka'bah tapi nyembah mah ka Allah. Ngan Ka'bah dijadikeun sentral nah kitu para wargi. Sentral eta mah. Sanes nyembahna ka Ka'bah, nyembah mah tetep ka Allah gitu. Da ai kapungkur mah robih nyembahna teh ka Ka'bah. Kitu para mitra sadaya di antawisna bae. Nyata dieu disebatkeun para mitra sadaya kangge nyadarkeun bangsa Arab Allah ngutus Nabi Muhammad. Nabi Muhammad harita teh diutus ku Allah para wargi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan semua pengikut beliau yaitu segenap kaum muslimin di mana saja berada adalah penegak-penegak ajaran atau agama yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim dan Ismail. Begitu juga semua nabi dan rasul yang diutus Allah sesudah Nabi Ibrahim dan Ismail. Malih para mitra firman Allah dina Al-Qur'an di antawisna kieu para wargi sadaya, berjuanglah kamu di jalan Allah dengan sebenar-benarnya, dengan kesungguhan. Ia sudah memilih kamu dan tidaklah ia menjadikan satu hal yang amat berat atas kamu dalam agama ini, yaitu agama yang diajarkan oleh bapa kamu Ibrahim. Ialah yang menamakan kaum muslimin sebelum ini juga di dalam ini agar Rasul menjadi penyampai kepada kamu. Dirikanlah sholat, keluarkanlah zakat, dan berpeganglah dengan agama Allah. Ia Tuhan kamu, sebaik-baik Tuhan dan sebaik-baik penolong. Gitu para mitra nu disebat ia teh nyata Allah. Atuh cenah disebatkeun ia menamakan kaum muslimin sebelum ini dan juga di dalam ini disebutnya di dalam dina Al-Qur'an. Kitu para mitra sadaya waktosna kabujeng seep rupina carios Kangjeng Nabi Ibrahim dianggap cekap. Insyaallah enjing urang teraskeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Para wargi, para mitra ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kalepatan sareng kahilapanana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.